Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Waqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa bisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayhi. Al-ayah. Para pemuda pemudi anu sami-sami kusim kuring lipi hormat, turku Allah dimuliakeun. Mudah-mudahan dina kesempatan ayeuna anu alhamdulillah urang sadayana ditakdirkeun ku Allah empel dina ieu majlis di ieu masjid dina raraga ngalaksanakeun sebahagian tina kawajiban urang nyaeta tholab ilmu. Mudah-mudahan kalawan berkah ieu tholab ilmu urang sadayana aya dina pangampurana Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kalawan berkah ieu tholab ilmu nu hadir di ieu masjid sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur ditetepkeun heula ka Allah. Rahmat salam salamina mudah-mudahan dicucurkeun ka junjungan urang Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kehilap ka para kulawargana sahabat tabi'in atba'ut tabi'in, dugi ka urang selaku umatna anu teu bosen-bosen urang ngadua ka Allah. Mudah-mudahan urang kin jaga di poe kiamah kenging syafaat ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para pemuda dan pemudi anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina ieu kesempatan simkuring ka bagian di jadwal. Mudah-mudahan naon anu disampaikeun anu ditepikeun ku simkuring atas dasar fatwa-fatwa nasihat-nasihat anu didhawuhkeun ku Kangjeng Rasul ku Allah atawa jeung Kangjeng Rasulullah
beh dituna ku para ulama, mudah-mudahan anu dikaluarkeun nu disampaikan lewat simkuring, mudah-mudahan sing jadi sabab jeung wasilah urang sadayana kana menang hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Para wargi sadayana, alhamdulillah urang bersyukur ka Allah. Ieu tolab ilmu sing yakin ungariungna urang dina ieu tempat, sing yakin bahwa ieu tempat ieu riungan leuwih hade ngunggulan kana sakabeh riungan sejenna. Ulah boro-boro ya, ulah boro-boro urang cicing dina tolab ilmu, ulah boro-boro urang ngahadiran dina tempat ilmu. Resep weh ka jelema nu tolab ilmu diampura ku Allah dosa. Sekali deui, ulah boro-boro hadir dina tempat ilmu, ulah boro-boro ngahadiran di ieu masjid, dibere resep weh ka jelema nu sok tolab ilmu. Masyarakat ngarasa resep weh kana ramena ieu masjid ku tolab ilmu, maka sakabeh masyarakat dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Dina hiji riwayat aya kieu ya, bahwa engke dina hiji cerita aya hiji hamba dihisab ku Allah Subhanahu wa taala, supaya urang leuwih yakin, supaya urang leuwih mantap keyakinan kanu maha kawasa ku dasar unggulna ieu tolab ilmu. Dina hiji saat aya hiji abdi hamba dihisab ku Allah, nu mana kagorenganana eta hiji jelema ngunggulan nyelehkeun kana kaalusanana. Dalam pengertian eta si jelema sama sakali eueuh kaalusan, goreng kalakuanana di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Satosna kitu saur Allah ka malaikat ieu, "Hei malaikat Jibril, ieu aya jelema kurang ajar ieu. Bawa we ku mane alungkeun kana neraka." Nya tidinya malaikat Jibril nyokot eta hiji jelema hiji lalaki teh rek dialungkeun kana neraka. Tapi saur Allah Subhanahu wa taala, "Keula Jibril, talungtik heula talungtik. Tanya heula ieu jelema samemeh dialungkeun kana sirina neraka, tanya heula. Nah ieu jelema teh pernah henteu ngahadiran kana majelis ilmu?" Mulai tidinya malaikat Jibril nanya ke eta lalaki nu dialungkeun kana sirina neraka, "Hei lalaki, maneh keur waktu di dunia pernah henteu ngahadiran kana tempat ilmu?" Ceuk eta lalaki, la rumaos Jibril, abdi waktu di dunia can pernah sakali-kali asan ngahadiran kana tempat ilmu. Bingung ieu malaikat Jibril, unjukkan ke Allah, "Ya Allah, ieu jelema teh pernah hadir asan kana tempat ilmu waktu hirup di alam dunyana. Coba tanya deui. Tanya ayeuna mah pernah henteu? Bejakeun." Jibril tanyakeun, "Pernah henteu atuh ayeuna babarengan jeung jelema nu berilmu?" Ditanya ayeuna eta lalaki ku malaikat Jibril, "Hei sia lalaki, ari maneh keur waktu di dinya pernah henteu babarengan jeung ayeuna jalma nu berilmu?" "Lah, teu pernah Jibril." Nah, malaikat Jibril bingung. Ieu jelema ngaji henteu pernah babarengan jeung jelema nu berilmu teu pernah. Cik coba di Jibril. Ngaji teu pernah, ayeuna tolab ilmu teu pernah, babarengan jeung jelema anu berilmu teu pernah.
Coba tanya-tanya, pernah henteu dahar bareng jeung jelema nu berilmu? Pernah henteu dahar bareng jeung jelema nu berilmu? Datang deui malaikat Jibril ka lalaki. Hei lalaki, maneh tadi ditanya ku aing bahasa urang dah. Jengkel tuh berenggi. Maneh tolak ilmu teu pernah. Babarengan jeung jelema nu berilmu teu pernah. Cik maneh geus pernah can bareng dahar jeung jelema nu berilmu? Lah. Sam pernah Jibril suwak ridunya. Waduh ieu jelema parah bener. Dahar bareng jeung jelema nu berilmu henteu? Teu pernah. Balik deui malaikat Jibril ka Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Abdi teu peraina ieu jelema teh. Can kantos sauna babarengan ayeuna babarengan dahar saeuna babarengan dahar jeung jelema nu berilmu. Coba Jibril talungtik sugan. Tanya deui, pernah henteu nongkrong di jalan babarengan jeung jelema nu berilmu? Ditanya di malaikat Jibril. Jibril, ayeuna saur malaikat Jibril, lalaki. Aing masih keneh mere kesempatan ka maneh. Ari maneh keur waktu di dunya pernah henteu diuk bareng nongkrong di jalan jeung jelema nu berilmu? Lah, can pernah Jibril. Malaikat Jibril gogodeg goblok ieu jelema. Ngaji teu pernah, babarengan jeung jelema berilmu can pernah. Dahar bareng jeung jelema nu berilmu teu, nongkrong bareng jeung jelema nu berilmu henteu pernah. Unjukkan di malaikat Jibril ka Allah. Ya Allah, jelema ieu teh parah-parah teuing. Nongkrong oge can pernah jeung jelema nu berilmu. Tapi Allah Subhanahu wa taala tetap memberikan ayeuna kesempatan ka eta jelema. Jibril. Coba talungtik di. Tanyakeun. Aya nasab henteu jeung jelema nu berilmu? Apakah ngaranna sarua henteu jeung jelema nu berilmu? Bisi ayeuna jelema nu berilmu teh ngaranna teh Syafi'i. Imam Syafi'i. Aipek manehan teh bisi ngaran Syafi'i. Ari maneh saha ngaran? Oh, jauh. Lain ngaran jelema nu berilmu John Lennon ngaranna. Oh, jauh. Mana kalah John Lennon. Ngaran oge henteu sarua jeung jelema nu parah bener. Balik deui malaikat Jibril. Yo, supaya orang paham. Balik deui, ya Allah. Babarengan jeung jelema nu berilmu can pernah tolab ilmu can pernah dahar bareng can pernah ngerongkong di jalan can pernah ngaranna oge teu sarua-sarua atan jeung jelema nu berilmu. Saur Allah, Jibril, coba datangan di. Tanya sakai deui manu terakhir. Pernah kita resep ka jelema tukang tolab ilmu? Resep kita ka jelema anu pernah tolab ilmu. Ditanya ku malaikat Jibril, "Hei sia lalaki kehead terakhir ya. Aing rek nanya ayeuna ka maneh, ari maneh geus pernah di alam dunya mika cinta ka jelema nu sok tolab ilmu?" Tah Jibril, mun palebah dia mah kuring ngadukung di alam dunya. Kuring tara pengajian mah, kuring tara hadir ke masjid mah, kuring tara pernah babarengan jeung jalma nu berilmu, kuring tara pernah dahar bareng jeung jalma nu berilmu, kuring tara pernah babarengan nongkrong di jalan jeung jalma nu berilmu, tapi kuring ngadukung ka jalma tukang tolab ilmu. Aghfiru ketek Allah hampura Jibril kaula ngampura ka eta jelema nu resep ka jalma nu tolab ilmu ku kaula diasupkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Gara-gara resep ka jelema tukang tolab. Jadi lamun di ieu kampung insyaallah atuh ge moal aya tengah dukung leres teh. Mudah-mudahan ku ieu riwayat, ku ieu keterangan, ku cintana, ku resepna masjid diramekeun ku tolab ilmu jadi sabab jeung wasilah dihampura sakabeh dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Eta pangbibita penyemangat keur urang sadayana cacak gitu kan. Mafhum mukhalafahna teh cacak kakara resep kajalma anu berilmu, resep kajalma anu tukang tolab ilmu dihampura dosa ku Allah. Cacak kakara resep komo lamun bari asup ka
komo lamun balik miring karena tolak ilmu. Oh min babi komo eta mah atuh mah min babi komo deui atuh kitu mah yakin eta jelema bakal menang ridona Allah Subhanahu wa taala. Dina ieu kesempatan sim kuring akan mencoba da kumanya daya tersok diaji teh malam Kamis lutfi tapi hayang nyampaikeun we lantaran ieu teh kabeh jelema baroga da eueuh jelema nu kaluar tina batu itu bagian moal aya jelema nu kaluar tina batu moal aya kaluar jelema tina batu. Maka dina ieu kesempatan sim kuring akan mencoba nerangkeun hak-hakna anu jadi indung bapa. Hak anu jadi indung bila mana dibahasakeun hak anu jadi indung bapa berarti tibana kanu jadi anak. Dalam pengertian hak nu jadi indung bapak mendapatkan sesuatu dari anu jadi anak, nu jadi anak ada kewajiban anu jadi indung. Dalam pengertian dina ieu bahasan rek nerangkeun kewajiban anu jadi anak anu jadi indung bapak. Antara ieu penting keur urang. Naon sabana pangna penting para pemuda jeung para pemuda. Teu saeutik di zaman kiwari jelema ulung ku ilmu. Teu saeutik di zaman kiwari jelema nu loba apal kana kitab. Ketika manehanana berbicara kitab naon pasti mampu. Ketika dibaca ayeuna dibahasakeun masalah ngaji naon manehna bisa. Tapi teu saeutik di zaman kiwari rek nu bisa ngaji nu teu bisa ngaji, rek nu bodoh atawa nu pinter. Di zaman kiwari masih keneh loba jelema nu bejat akhlakna goreng kanu jadi indung bapak. Goreng kanu jadi indung. Makanya saur Imam Ghazali lamun mak urang mencari ilmu kernaon urang ngaji sok sanajan urang ribuan tahun ngaji ya saur Imam Ghazali urang ngaji ribuan tahun contohna urang ngaji ratusan tahun contohna urang ngaji kaditu kadieu Quran ngapoe diaji duha ngapoe dilakukeun tahajud ngapoe dilakukeun tapi lamun manehana pernah ngaraheutan hate anu jadi kolot kabarokahan rahmat Allah tertutup sama sekali keur manehna tertutup sama sekali keur eta anu jadi anak. Makana moal aya manfaat ilmu ya tidak ada gunanya sebuah ilmu sok sanajan loba ilmu lamun teu digunakeun eta ilmu. Jadi moal aya manfaat contoh supaya kaharti maksudna moal aya manfaat teh kumaha kieu ya urang teh boga bedog urang teh boga bedog alus ulin ka leuweuk ketika di leuweuk urang teh boga senjata alus keut ayeuna ulin ka leuweuk ketika urang keur ka leuweuk torojol aya sato galak rek nyerang ka urang begitu eta sato nyerang ka urang eta bedog urang teu digunakeun sama sakali kira-kira eta bedog aya manfaat atawa henteu. Kadalika law aina law talabta al ilma al fasanah cek Imam Ghazali
Kitu oge urang. Sok sanajan urang neangan ilmu unggal poe, tolap ilmu unggal poe. Malam Senin dilakukan pengajian, malam Selasa rutin. Ya. Tapi kurang teu diamalkeun eta ilmu. Makana saur ayeuna Kangjeng Rasul, a'udzubika min ilmin la yanfa. Rasul geus nyalindung ka Allah. Kangjeng Rasul salila namaina naon? Nyuhungkeun pangraksa ka Gusti Allah. Mudah-mudahan dijauhkeun tina boga ilmu anu teu lantaran asadun nas adaban yaumal qiyamah alimun la yanfa'u. Pang parah-parahna pang hebat-hebatna engke siksaan di akhirat teh jelema nu berilmu tapi teu make ku eta ilmu. Lamun saur Allah mah kabura maktan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Gede dorakana, gede dosana, adabna bakal banget keur jelema nu berilmu tapi eta ilmu teu diamalkeun ukur ngomong. Dalam arti kieu teh memberikan instruksi Allah ka urang. Urang ngapoe tolap ilmu. Maka saur Allah Subhanahu wa taala titip urang kudu alus kanu jadi induk. Naon sababna? Ya, para pemuda, para pemudi, para kolot. Naon sababna urang pangna ayeuna wajib ka indung bapa ngamuliakeun? Li annahuma sababul wujud. Li annahuma sababul wujud. Atau bahasana al walidani huma asbabul wujud fi wujudil insan. Lantaran anu jadi indung bapa anu jadi sabab ayatna urang sadaya. Laula anauhuma matana amma. Laula anauhuma mastaroha. Walaula saqauhuma matana am. Maksudna urang na bisa kieu ya. Urang bisa diuk di masjid. Urang bisa baraseka ya. Suksesna seorang anak. Bahagiana seorang anak. Luhur darajatna seorang anak eta di jero na teh aya kesang jeung aya cipanon anu jadi kolot. Kada sakeudeui deui. Suksesna seorang anak, muliana seorang anak, bisa na urang walagri hirup kieu, bisa nyekel HP. Itu kan? Bisa nyekel HP, bisa make baju rapi, bisa dandan, bisa make minyak seungit, bisa jajan, bisa WA-an, bisa Facebookan. Eta di jero na teh aya cipanon jeung kesang anu jadi kolot. Aya cipanon jeung kesang anu jadi kolot. Maka kusabab itu saur Allah Subhanahu wa taala wa wasfainal insana biwalidayhi hamalathu wahnan ala wahnin. Perlu dikanyahokeun hai manusia bahwa indung bapa ngandung urang wahnan ala wahnin. Wahnan ala maksud wahnan ala wahnin teh ripuh di atas ripuh, masakat di atas masakat, nyeri di atas nyeri. Wahnan ala wahnin, payah di atas payah, masakat di atas masakat, bahwa kudu dikanyahokeun ku urang. Jadi indung bapa kacidak pisan masakat, kacidak pisan perihna, kacidak pisan ayeuna capena ngurus anu jadi makana dina hiji kisah mah ya supaya urang ayeuna naon supaya urang dikanyahokeun saur Imam Bukhari ya. Urang tong macam-macam. Saur Imam Bukhari sakanyaho kula mun urang hayang diijabah doa, mun urang hayang luhur darajat, mun urang hayang dimuliakeun ku Allah, ceuk Imam Bukhari sakanyaho kuring pang cepet-cepetna diijabah doa, pang cepet-cepetna nepi ka Allah ridona, iwati nyieun kaalusan anu jadi indung bapa. Sakali deui
pangcapat-capatna dijabah doa iwati nyieun kehalusan anu jadi indung. Makanya dina hiji sejarah, dina hiji kisah dikisahkan di zaman Nabi Sulaiman. Ya supaya urang naon? Supaya urang ayeuna geter anu jadi indung bapak. Lantaran mah ketika urang berhadapan jeung anu jadi indung bapak kajen pinter kajen naon tunah heula kapinteran urang. Tunah heula pangkat urang. Tunah heula kamuliaan urang. Eueuhkeun heula ketika urang berhadapan jeung anu jadi indung sampai Sayyidina Ali ya. Sampai Sayyidina Ali kusieun-sieun nganyerikeun anu jadi indung teu wani tuang barang jeung anu jadi indung salila. Saya deui kusieun-sieun nganyerikeun anu jadi kolot sampai ke saur Kangjeng Rasul, "Hei Ali, innaka abarrun nas," bahwa maneh teh pang alus-alusna manusia. Naon sababna? Lantaran Sayyidina Ali can kantos tuang bareng jeung anu jadi indung. Naon sababna? Ku apik-apikna Sayyidina Ali ya pangna ayeuna tadaek sareng tuang jeung anu jadi indung jeung anu jadi kolot kulantaran sieun. Sieunna kieu ya saur Sayyidina Ali. Kuring pangna teu wani dahar jeung anu jadi kolot lantaran sieun kuring nyokot kana dahareun panon indung geus nempo kana dahareun. Sakali deui ku sieun-sieunna Sayyidina Ali ku apik-apikna Sayyidina Ali sampai teu wani dahar bareng jeung anu jadi kolot. Alasanana cek Sayyidina Ali kuring sieun ketika kuring rek nyokot comro panon indung kuring geus nempo kana comro. Sehingga lamun kuring nyokot kana eta comro berarti kuring geus nganyarikeun kana hate anu jadi kolot. Lantaran kolot berarti mata kolong ge hayang kana eta comro. Lamun kuring dicokot pasti bakal raheut anu jadi kolot inu ayeuna bakal raheut hate anu jadi kolot. Sampai kitu Sayyidina Ali teu wani tuang bareng jeung anu jadi kolot alasanana embung ketika kuring nyokot kana eta dahareun panon indung kuring panon bapak kuring geus ningali heula manten kana eta dahar. Maka ketika kuring dicokot berarti kuring geus nganyarikeun kana jadi hate indung bapak. Eta saur Sayyidina Ali. Jadi ai ulama kan lain. Urang mah jeung anu jadi kolot teh balap kan urang. Dahar teh jeung anu jadi kolot balap. Kadang-kadang dahareun keur kolot eueuh urang. Urang mah dahareun keur jadi kolot eueuh. Kadang-kadang urang mah ulah boro-boro kitu. Ya. Saur para ulama teu meunang urang nyamberutkeun beungeut di hareupeun indung. Saur para ulama teu meunang urang lempang hareupeun indung. Teu meunang urang lempang hareupeun indung bapak. Teu meunang urang ayeuna naon? Teu meunang urang suara sahureun indung bapak. Teu meunang urang naon? Teu meunang urang camberut di handeupeun anu jadi indung bapak. Teu meunang panon ngadilak anu jadi indung bapak. Teu meunang urang mere budi samutut anu jadi indung kan ayeuna henteu kalawan mah ye neng da biasana mah awewe teh kitu tah awewe adat awewe ngalawan mah henteu ka kolot teh ngan ketika titah beberes teh dia sasapu dititah sasapu dititah ngepel dititah nyeuseuh henteu ngajawab mah ngan bibir samutut bibir samutut henteu nemal mah ngan sapu dibebeutkeun eta nu kitu nu matak ngahalangan kana datangna rahmat ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka Gusti Allah kitu dina hiji kisah di zaman Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam
Suatu saat Nabi Sulaiman ngapuk. Lamun di urang mah Nabi Sulaiman teh jalan-jalan mangguti. Nabi Sulaiman teh jalan-jalan di awang-awang mengelilingi dunia. Dan Nabi Sulaiman makan angin taluk. Jin jeung ayeuna naon jin taluk. Setan taluk. Makana Raja Nabi Sulaiman sakabe perkara hampir taluk. Setengah alam dunia kamiliki ku Nabi Sulaiman. Ku beunghar-beungharna Kangjeng Nabi Sulaiman. Dina hiji saat Kangjeng Nabi Sulaiman hiber jalan-jalan di awang-awang. Begitu keur hiber awang ayeuna jalan-jalan di awang-awang ngaliwatkan hiji laut. Tidinya begitu ngaliwatkan hiji laut, eta laut oyang. Laut oyang. Laut oyang. Sampaikeun oyangna teu biasa. Moyeng eta laut, siga aya sesuatu di dasar laut. Tidinya Nabi Sulaiman alaihissalam penasaran. Aya naon atuh ieu di laut? Sampai-sampai ieu laut kamoyeng kieu. Nya tina akibat Nabi Sulaiman penasaran, nya Nabi Sulaiman marentahkeun ka setan. Hei setan, kula rek nitah ka anjeun. Teuleum kana laut. Tempo di dasar laut aya naon? Sampai-sampai ka ieu laut oyang kieu caina. Nya setan asup ka jero dasar laut dititah ku Nabi Sulaiman. Begitu ayeuna di dasar laut setan ningali hiji ayeuna naon? Hiji saung. Dina dasar laut aya hiji saung tina mutiara. Nu eta ayeuna anu ayeuna naon? Nu bentukna eta saung seperti endog japati. Dalam arti eueuh lawang saeutik-eutik kaca. Tidinya ku eta setan eta si saung eta si batu anu bundar eta nu badag diangkat ku setan dibawa ka darat diasongkeun ka Nabi Sulaiman. Ya Nabi Allah, ya ngajarikeun sabab oyakna laut teh di jero ieu aya saung tina yakut tina intep. Tidinya Nabi Sulaiman alaihissalam kaget aya naon atuh ieu di jerona? Aya naon atuh dina jero ieu batu? Sampai-sampai ieu laut oyang teu kuateun ku ayana ieu batu. Nabi Sulaiman tidinya ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu kisahna. Kisah jelema nu alus ka indung bapa. Kisah seorang pemuda nu alus ka jadi indung. Tidinya kumaha Nabi Sulaiman alaihissalam ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, tunjukkeun ka diri abdi aya naon dina jero ieu batu. Begitu Nabi Sulaiman ngadua, brah, eta batu belah. Begitu belah di jero eta batu aya hiji pemuda keur sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Keur sujud ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tidinya Nabi Sulaiman kaget. Tuluy Nabi Sulaiman nanya ke eta pemuda. Hei pemuda, hei makhluk Allah, ari maneh jin atawa manusia? Kok maneh bisa cicing di jero laut? Saur eta pemuda, kaula di golongan manusia. Ditanya deui ku Nabi Sulaiman, kunaon anjeun pemuda sampai menang kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala model kieu? Anjeun bisa cicing dina jero batu di tengah laut, bari mah anjeun teu pae, bari anjeun teu eungap selama cicing dina jero laut teh hampir ratusan tahun, tapi anjeun teu robah-robah. Naon sababna anjeun pangna menang kemuliaan kieu ti Allah? Kieu cerita maya Nabi Allah Sulaiman. Baheula teh kuring keur di alam dunia. Gaduh indung geus kolot nini-nini. Ngan lamun indung kaula rek ka ditu ka dieu. Lamun indung kaula rek ka masjid teu mampu kaula sok ngakod. Mun indung rek tolab ilmu kula nu ngakodna. Lamun indung rek ka rumah sakit kula nu ngakodna. Mun ayeuna indung rek ka cai kula nu ngakodna. Sehingga eta indungna samemeh maot ngadua ka Allah.
ya Allah pun abdi maut abdi ngadua ka Allah jadikeun ieu pemuda ieu budak abdi hiji di tempat nu eta tempat lain aya naon nu ieu tempat lain di darat lain di langit lain di darat lain di langit nya begitu ayeuna eta indungna maut ku Allah Subhanahu wa taala ketika eta lalaki keur jalan-jalan di sisi laut torojo aya batu ka hareupeunana eta batu beulah begitu ayeuna begitu beulah siga anu disedot eta si lalaki asup ka jero batu si batu nutup deui eta laut ayeuna si batu hiber ka tengah lautan Nabi Sulaiman kaget cek Nabi Sulaiman kieu he pemuda ari maneh lamun hayang dahar kumaha bisa dahar ente kumaha carana cek udah ya Nabi Allah lamun kaulah hayang dahar lamun kaulah beuteung kada salapat teu puguh-puguh tina eta batu biji tatangkalan tina eta tatangkalan biji bubuahan tina eta tatangkalan biji cai maka eta cai rasana leuwih amis tibatan madu leuwih bodas tibatan susu leuwih tiis tibatan es dalam arti seger jeung bila mana kuring beuteung geus seubeuh bila mana kuring geus seger eta tatangkalan ngaleungit deui setiap hari kitu jeung kitu ceuk Nabi Sulaiman kela amun maneh hayang bisa nyahukeun beurang jeung peuting kumaha ieu ya Nabi Allah bila mana datang beurang ieu batu caak jeung bila mana lamun datang peuting ieu batu poek jadi lamun caang nganyatakeun ieu datang beurang lamun ieu peuting ieu batu poek nganyatakeun ayeuna peuting jadinya Nabi Sulaiman kaget ayeuna Kanjeng Nabi Sulaiman tajud ka eta pemuda sanggeus ditanya kitu eta batu nutup deui eta si pemuda ayeuna ngapung deui ka tengah lautan kalawan izin Allah dimulyakeun ku Allah dikaromahan ku Allah tina akibat alus kalau jadi indung bapa eta mah jadi lamun ayeuna mah kumaha ieu dalam arti jawaban jelema nu alus ka indung bapa yurzaku min haitsu la yahtasib jelema nu alus kalau jadi indung bapa moal disusahkeun barang akan cek para bahasa bawah kitu tah jelema nu alus ka indung bapa moal disesetkeun kahirupanana jelema anu alus ka indung bapa bakal dibukakeun kabarokahan dunya jeung akhirat. Ya hiji deui contoh ya. Sim kuring ngobrolkeun sejarah we Mang Lutfi. Supaya apakah itu aya contoh eueuh. Di zaman baheula anu alus ka indung bapa teh kumaha kamulyaanana. Ye ku apik-apikna cek tadi. Ku sieun-sieunna Sayyidina Ali. Sampai-sampai Sayyidina Ali teuan tuang barang jeung anu jadiin tina akibat sieun bila mana keur nuju tuang panon indung ngaleret ti heula kana katuang maka lamun kuring nyokot sieun hate indung nyeri hate tina akibat dicopota tuang dina hiji kisah kieu ya urang nyaritakeun riwayat teh supaya orang lebih yakin ieu kejadian teh ari ngaran riwayat mah sesuatu anu pernah terjadi di zaman Kangjeng Nabi Daud alaihi salam di zaman Kangjeng Nabi Daud alaihi salam Kangjeng Nabi Daud teh kermukaan kitab Zabur waktu Kangjeng Nabi Daud kermukaan kitab Zabur ya waktu Kangjeng Nabi Daud alaihissalam kemukaan kitab Zabur di ngagerentos dina hatena cek Nabi Daud bahwa kaulah hamba Allah layak cek Nabi Daud eueuh deui hamba anu paling layak menurut kaulah cepan ayeuna menurut Allah iwati kau begitu ayeuna Kangjeng Nabi Daud ngagerentos hate kitu torojol wahyu ti Allah Subhanahu wa taala disampaikan ke Nabi Daud. Hei Daud, ayeuna anjeun boga anggapan anjeun paling ayeuna paling loba ibadah ka kaulah. Bisi anjeun hayang nyaho.
bisi anjeun hayang apal tuh jik ulin ka gunung ayeuna ulin ayeuna maneh angkat ka luhur gunung bahwa di dinya aya hiji pemuda ya di dinya aya hiji pemuda nu ibadahna geus 700 tahun tulis cerik di hadapan Allah Subhanahu wa taala punya anggapan manehanna sudah berbuat dosa kalau jadi indungna sehingga teu dahar teu nginum 700 tahun bayangkeun 700 tahun teu inget dahar teu inget nginum teu inget sare ibadah tuluy ka Allah cerik tuluy ka Allah minta pangampura tuluy ka Allah boga anggapan manehana pernah nganyerikeun anu jadiin dirinya kulantaran diparentah ku Allah Subhanahu wa taala abadi naon atuh ya Allah abdi kedah ka ditu saur Nabi Daud ka Gusti bejakeun Daud ka itu pemuda sabenerna manehana teu boga dosa inung manehana teh geus ngampura bejakeun Daud kaulah Allah Subhanahu wa taala geus ngahampura kana dosana ieu pemuda. Jadi Nabi Daud ini rek nyampekeun amanat di Allah Subhanahu wa taala. Begitu ayeuna datang ka hiji gunung naik waktu nanya. Begitu datang, assalamualaikum cek Nabi Daud. Tidinya eta pemuda teh keur salat. Begitu beres salat eta pemuda ngajawab waalaikumsalam. Ku Nabi Daud katingali eta pemuda campekeun ka begal. Tina akibat lobana ibadah ka Allah sampai tulang narolo. Tulang narolo. Begang sampai tulang-tulang anu dina daging teh kataringali. Bayangkeun atuh 700 tahun. Ibadah tuluy-tuluyan poho dahar, poho nginum, poho sare. Ditanya kumaha eta ku eta pemuda teh saha saliran? Saur pemuda naros ka eta Nabi Daud, saur ka Nabi Daud, ana Daud. Ana Daud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek eta pemuda, mun bener mah anjeun Daud moal dijawab ku kaula salam. Kaula rek tungkul ibadah ka Allah. Lantaran ku ngobrol jeung salira, kaula geus lewat ayeuna ibadah ka Allah. Berarti aya waktu nu katinggalkeun dipake ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadinya kumaha pemuda ngenguk ceurik tuluy-tuluyan. Aya naon anjeun pemuda sampai ka ibadahku kuring teh ieu 700 ibadah tahun ibadah teh tuluy menta pangampura ka Allah nah naon atuh mimitina ieu pemuda maneh sampai ka terjadi model kieu carita nama kieu pangna kuring lompat ka luhur gunung nyepi diri menta pangampura ka Allah selama 700 tahun teh kula teh baheula ya ku hati-hatina ieu pemuda kuring teh baheula keur waktu ayeuna kolot inung kuring hirup kuring teh lempang ka luhur lote dihandap aya inung hati-hati kuring teh lempang naik kana lotek dihandap lotek aya inung kuring dosa naon maneh kuring teh ngagebling muruluk taneuh tina luhur genteng keuna ka inung kuring ceuk anu jadi sehingga kuring teu sempat menta dihampura kalau jadi kolot maka sampai ka maot eta inung kuring maka kuring tuluy menta pangampura ka Allah duka dideun duka henteu ena inung kuring ka kaula duka amak duka henteu inung kuring ka kaula duka Allah duka hampura duka henteu ka kuring maka turing tuluy menta pangampura selama 700 tahun anaek kloteng ngagejlig mululuk padahal kolotan teu kapurulukan tapi manahana rasa sieun sampai teurik 700 tahun sieun inungna ngamak sieun inungna bendu sieun Allah teu ngampura 700 tahun menta pangampura ka Allah Subhanahu wa taala Tidinya kumaha sanggeus kitu Jibrailna satos kadangu kitu cerita ti eta pemuda Nabi Daud alaihissalam kieu kuring teh pemuda
Bangna kuring ka dieu teh kaamanat. Kuring dibere wahyu ku Allah Subhanahu wa taala bahwa saur Allah ini qad ghafartu laka dzunubaka. Bejakeun kuring teh kaamanatan ku Allah bahwa Allah geus ngampura kana dosa maneh. Jang dipewarang ku Allah disampaikan bahwa indung maneh teu amak saeutik oge ati kacan ka eta maneh. Begitu ngadenge kabar kitu ti Nabi Daud. Begitu ngadenge kabar ti Nabi Daud kitu, langsung eta pemuda sujud ka Allah. Ya Allah, mun mah indung bapa ayeuna indung abdi geus ridho. Mun mah abdi geus aya pangampura Gusti, abdi teu betah cicing di alam dunya. Nungkeun maot ayeuna keneh. Begitu ngaduah kitu, langsung rohna dicabut ku Allah Subhanahu wa taala. Pemuda dirinya keneh di hadapan Nabi Daud maot netepan dina husnul khotimah. Tina akibat ridho anu jadi indung bapa. Wih dasar cakar ngepuk itu ayo urang mah loba gitu nyentak kalau teh urang pasea jadi kolot urang wani nyarekan urang baru jadi kolot ngangap babaturan jeung anu jadi kolot kan urang mah ka kolot siga jeung jaba babaturan urang mah ka kolot wani nyentak ka kolot wani ayeuna naon makana lamun mah Allah ridho anu jadi indung bapa wallahu alam bisawab bakak kumah makana kanu baroga kana indung bapa penta lawang pangapuran bukakeun lawang surga bukakeun lawang kabarokahana maka titip kanu jadi indung bapa sing asak ampura kanu jadi anak lantaran butuh Allah deui anu bakal ngadu anak lantaran indung anak-anak kurang teu butuh kudu abatur teu butuh kudu abatur iwati butuh ku doa anu jadi indung bapa sing hati-hati doa anu jadi indung bapa nu jadi indung bapa seukeutna leuh ibarat pedang seukeutna di ibarat ayeuna samurai doa anu jadi kolot kacida seukeut leuwih seukeut tibatan dibandingkeun jeung anu seukeut lantaran ku sabab kitu titip nu jadi anak salilana menta doa anu jadi indung bapa nu jadi indung bapa sing asak ampura kanu jadi anak Allah deui nu dipentak ayeuna lantaran Allah diharpan doa anu jadi anak diwaki doa nu jadi indung bapa lamun teu didoakeun kudu jadi kolot rek usaha deui mun teu ayeuna teu dihampura kudu jadi kolot rek usaha deui kanyaah nu jadi indung bapa bukakeun lawang pangampura keur anu jadi anak kanyaah nu jadi anak salilana kudu minta pangampura keur jadi indung bapa belen didinya insyaallah pakakumaha paka saimba itu para sedaya lantaran yo ayeuna naon lantaran lobalah kisah-kisah anu doraka kanu jadi indung bapa jadi kusabab begitu lamun di rumah tangga eta kadenya sing hati ayeuna naon bukan hanya kitu lamun salaki ayeuna lamun jadi boga salaki kumaha lamun ayeuna lamun urang semoga salaki lamun semoga salaki nu wajib dihormat anu jadi salaki lamun pamajikan ka indung takdim kalau jadi salaki turut ka indung bapa takdim hormat kanu jadi ayeuna salaki turut lantaran kieu ye ibu urang caritakeun kisah saeutik urang carita sing kuring urang ngomong kisah we ana mah lagi ngomong hadis mah naon geus lobanya geus loba teuing ngomongkeun hadis mah urang nyaritakeun riwayat ieu nya riwayat nyata lain riwayat hoak lain di zaman baheula ye ku hebat-hebatna salaki lain berarti alus salaki ye di zaman ayeuna Bani Israil kisah di zaman Bani Israil kaji kisah ya Mang Lutfi di zaman Bani Israil aya hiji awewe eta awewe teh boga anak pemuda hiji-hijina ari pek eta pemuda ku Allah boga anak hiji-hiji teh dibere penyakit anu kacida pisan beunatna
dibawa ke dokter anu, dibawa ke dokter get, ditambah kali itu kadieu teu cager-cager. Tidinya akhirna nu jadi indung ngadua ke Allah Subhanahu wa taala. Yo, kunyaahnya anak indung keur jadi kumaha kunyaahnya anak ieu? Sampai-sampai eta indungna nadar. Ya Allah, mun mah anak abdi cager tina geringna saksi ku urang kunyaahna kolot. Kunyaahna kolot. Gusti, mun mah ieu anak kuring cager tina panyakit. Kuring rek nadar ka Gusti selama 7 poe moal aya di alam dunia. Bayangkeun. Kunyaahnya anak indung kan jadi anak. Gusti, mun mah anak abdi cager, abdi janji ka Gusti rek nadar, abdi 7 poe 7 penting moal aya di alam dunia. Bayang, suatu saat eta pemuda dibere cager ku Allah. Pemuda dibere cager, eta budakna dibere cager. Minggu datang minggu, bulan datang bulan, si indungna teh poho kana janda. Begitu datang ka sabulana, indungna ngimpi kadongkapan ku hiji jalmi. Saur eta dina dongka dina impian upi binadliki. Hei awewe, laksanakeun janji anjeun. Pan anjeun teh nadar ka Gusti. Mun anjak anjeun cager, anjeun rek kaluar ti dunya selama 7 poe 7 peut. Tidinya pamae aya indungna huda. Ingat, lungsung ngagudangkeun jadi anak. Hei anak ieu. Mak teh baheula kakara inget ayeuna maneh keur gering teh indungna uring nadar. Mak teh nadar mun ujang cager lamun salira cager tina gering emak teh rek kaluar ti dunya 7 poe 7 peuting. Dalam arti emak rek dikubur 7 poe 7 peuting. Wah kedasat kumaha nyaahna nu jadi indung wani korbankeun wani dikubur demi anu jadi anak. Mata saha nu leuwih nya akibatan indung urang? Saha nu leuwih nya akibatan bapa urang? Iwati Allah Subhanahu wa taala jeung Rasul. Sarian teh eta moal aya. Indung sampekeun ka wani kaluar nadar ka Gusti Gusti mun anak abdi cager rek dikubur 7 poe 7 peut. Tidinya geus begitu kitu caritakeun janji eta nya diumumkeun ka masyarakat bahwa indung kuring teh pernah nadar kieu. Akhirna lamun diurang masyarakat Cisanca kitu. Kumpul kabeh masyarakat Cisanca. Ngagali kuburan sailaharna seperti rek ayeuna ngurabkeun mayit. Tidinya geus beres mun ayeuna naon ngaruwa ayeuna geus beres ngagali eta si indung nu nadar teh dikubur kun jadi anakna jeung masyarakat 7 ayeuna dikubur. Begitu beres dikubur ieu carita nu ahengna. Begitu geus beres dikubur anakna geus balik, keluargana baralik, masyarakatna baralik. Begitu barang baralik kabeh. Tiba-tiba tina ayeuna naon? Tiba-tiba tina palebah sirahna eta awewe nu dikubur kaluar cahaya. Eta awewe anu dikubur kaget nempo ka tukang aya naon ieu? Ari pek katingali aya molok. Begitu diintip aya sebuah talaga. Aya sebuah talaga, sebuah ayeuna danau. Nu dina eta danau teh aya 2 awewe. Dirinya saur eta 2 awewe anu duaan teh ngagerowan ka eta awewe nadar teh. Awewe ka dieu. Nyamperkeun eta si liang teh kagedean, nyamperkeun ka 2 awewe. Begitu keur kitu keur saralik, ya singkat we teh bulit jam 8. Begitu keur saralik tiba-tiba aya manuk eta manuk das situasi teh semacam panas eta manuk nu hiji kanu awewe nu hiji masih ngahihidan si jangjangna teh ngageberan sehingga eta si awewe teh siga anu senang siga anu nikmat seger dipasian ku Allah Subhanahu wa taala. Ari awewe nu hiji deui mah
begitu ke kitu tadi patokan embun-embunanana ku eta manuk sampekeun ka jejerita. Da ling kecrok manuk urang atuh eta kecrok manuk putusan Allah. Leuwih seukeut tibatan naon atuh. Seperti ke jelema nu tara salat bakal dikerekep orai sujaul akro dipacok orai di dunya jeung sujaul akro lain deui carita. Ieu dipacok ku manuk lain sa manuk-manukna utusan Allah keur nyiksa eta awewe. Dirinya eta awewe nu nadar kaget. Bertanya ka eta awewe anu di kipasan. Hei, ibu, naha ibu sampai ka di kipasan ku manuk, sampai ke menang kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala, sampai ke disenangkeun di alam kubur kieu. Ceuk eta si ibu nu kahiji anu ditiup anu naon dihidar ku manuk. Kuring sewaktu aya di alam dunya, kuring salat, kuring taat ka Allah. Pas kuring maot salah kikeur ridho. Salah kikeur aya dina ridho. Maka kuring menang kalimatan ti Allah. Ari ieu dipatokan kumaha? Ari kuring mah kieu ceuk. Kuring teh tukang salat. Kuring teh tukang zakat. Tahajud kuring tara tingaleun. Duha kuring tara tingaleun. Ngan kuring goreng bangus kanu jadi salaki. Kuring goreng adat kanu jadi salaki. Kuring loba ngelawan kanu jadi salaki. Kuring loba nembal kanu jadi salaki. Sehingga kuring maot salaki teu ridho. Akhirna kuring ayeuna disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Makana ceuk eta si awewe anu disiksa teh, ibu abdi rek titip nya ka ibu. Lamun ibu engke geus uih di alam kubur, pangbejakeun ka salaki kuring, hampura kitu kuring. Omat hampura supaya menang kaidoan ti Gusti. Nya atuh insyaallah. Begitu beres 7 poe 7 peuting kaluarkeun dek ku masyarakat. Si ibu eta teh masih gede hirup geunjleung kabeh urang Cisanca carita. Begitu beres ngarobrol, pada datang, pada ngalayan bertanya naon kana pangalaman di jero kubur. Begitu datang lalaki anu dicaritakeun teh, "Akang, abdi teh keamanatan ku istri akang ke di alam kubur. Istri akang nuju disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Kulantaran akang teu ngampura." Begitu ngadenge kitu eta salakina nu ditinggalkeun ku pamajikan ngagukuk ceurik dirinya ngahampura kanu jalan si salaki. Nyai akang ti saat ayeuna rek ngahampura kana dosa pamajikan nu goreng adat ka kaula. Begitu sare peutingna da pamajikan soleh awewe soleh teh didongkapan ilham ku Allah Subhanahu wa taala pangbejakeun eta awewe bahwa kaula ayeuna di alam kubur geus meunang kanikmatan tina akibat pangampura nu jadi salaki. Mudah-mudahan urang sadayana hiji kasida pisan ayeuna urang geuning butuh ku doa nu jadi indung bapa, kaduana urang kasida pisan perlu ngaduakeun anu jadi anak. Mudah-mudahan urang sadayana sing aya dina pangampura Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.